kieu nu jualan lagi dikuatkeun ka loba aing mah lirik meuli nu mana ieu teh. Ari bek teh manggi si mang tukang kentang anu sepi siga kieu bae walah karunya urang balian heuh. Urang diseuwekeun teh alas sia si rasa teh siga kentang kieu. Nya heuh tuh siga kentang mah nya we siga heuy cilembu atuh ieu teh. Untang kulit tinggal kalapang itu tukang kelenci si kami malas ya bang nu lucu cenah hargana teh 40.000. Tukang salaki di dia mah 10.000 teh menang 3 kilo aris kami mah 10 kilo bisa teu mah. Cik atuh barudak berenya si kami kadaharan di Tegalaga anu aneh anu ngeuna teh di mana mun teu manggi si kami mah kalamanggi tukang cireng ieu teh. Ari bek teh si mang cirengnya karek ngararisan cenah aya ku si kami alas ya sok atuh mang sing bayu kabeh dagangna. Urusan ti korosnya tidak bisa ditanggulangi. Liwat teh sagudung kitu dicampurkeun hargana teh mung 10.000 wah. Lah ari bek teh si kami manggi ka minuman nu aneh es pelangi siga kieu. Cik bari 50 juta kali barudak ge si mang mere susuna dikuatkeun ka loba-loba teuing kitu. Jeung deui dibere lollipop sagala